si Mang euy. Teu kira-kira macul jam sakieu kepanasan deui cenah. Tangange jaba. Mang. Mang, hei. Euy. Iya, iya, ngopi heula ka dieu. Oh, kala ya, kagok sakedeung deui. Panas. Heeh. Yuk. Ka dieu euy ka sawah. Yuk, ayo. Yuk, geus ya. Tangange, Mang, buat ya tangange ka dieu tangange. Yuk, geus ayo. Nyat ah heula ya. Oh, ieu panas poe kieu, haus ieu. Eh, cai teu cenah itu di saung euy. Ah. Ripuh. Sapopoe gawe bae. Duh, galengeun lebak keneh. Duh, Mang euy. Panas kieu. Oh iya gede ya. Istirahat. Eh, cai teu Mang aduh. Aya kela. Gini ngarang gerehnya ya. Nya sok sok. Duh, panas. Teu kira-kira itu jam sakieu bet macul lain ti isuk-isuk tadi culna. Kuring oge rantas beres magalengan puguh tuh nu belah ditu. Nya puguh tuh ge. Duh, galengan ini lega keneh di di panas ya di. Ruksak ku eta puguh euy. Ku belut, Hah? barolong, balocor, galenganana. Ari ayeuna keur ngagaleng sadi mang eta mang ayeuna. Puguh keur gagalan sawah nu biani tah meni lega puguh. Berarti kamari da eta teh. Tapi can anggeus lah. Panas gini ngeripuh. Rimang di dieu keur naon? Keur cicing ya gabut euy. Ayo, Mikirin ngajian permainan moal. Sok nu kumaha? Betul lamak nya. Engke nu Eli dicabok arek mah. Wani di. Sok wani aing mah. Sok ayo. Sok. Sok. Geuning kieu, kieu ye. Oh, salahan heeh sok. Batu lamak gunting. As itu baru Batu dak lamak gunting. Badi ah. Batu lamak gunting. Ya barudak. Heuy, Euy. Milu ulin euy. Sok Sok, dia, ka dieu, ka batu dieu. lamak ya. Oh, batu lamak. Heeh. Lah, ayeuna mah kene ganti kok pila lah. Heeh, da tiluan ayeuna mah soalna. Heeh, hayu. Apal teu maneh etana kumaha? Kumaha nih kumaha? Carana kumaha? Kompilah nu ele Heeh. dicabok beungeutna. Wani hayu. Lain nu ele Joy, anu beda ti batur meureun. Ah, heueuh nah maneh mah. Heeh. Arek sok. Ayo, Sok, hayu. hayu. Wani Wani. di wani. Wani, sia wani teu. Wani aing mah. Hayu. Tong geus sih mah. Oh, geus cabok. Oh. Sok. Hayu deui. Wani di ngalawan urang. Wani. Hayu. Gawat. Sok Sok. kompilah. Kompila hompimpah. Ah. Oh, aing deui, mana nyabok dicabok. atuh ya. Kumaha di leungeun aing? Sok. Ah, aing. Wah, siap wah. Sok tah. Ah. Ayeuna urangan nya. Oh, sok. Sing tarik san. Anjir. Ah, moal karasa. Tah be dieu ya. Oh, belah dieu. Galeun keneh be dieu. Usap heula, usap heula, usap heula. Aduh. Ah. Kabutnya euy. Kena ulin lah. Ayo. Kemana be? Ayo tuh bari nyamper si Toki ya. Oh, Ayo. ayo di situ tidak di mana? Aya teh dahana tadi mah di kebon. Apa teh maneh kebonna? Apa? Heuh atuh Ayo. hayu ari apal mah. Ayo. Oh, ayo. Ayo atuh. Jembatan lain, coy. Heeh, ini jembatanna ya. Balik, balik ayo. Ayo tuh, ayo. Ieu geuning jembatanna euy. Lah, beureun ieu mah saya we. Ngomong bae unggul kan eh. Oh nya. Bruh. Cicing sia teh keur sare. Sare bae maneh mah. Rek biung geus ngalas hulu teh papi. Papi-papi kita ngalas hulu. Da papihna jeung ngahawu. Oh, oh. Botrok. Ya kena ulin lah. Ayo mana? Kemana be ulin? Rame teh. Rame. Rame atuh. Di mana? Di ditu. Boga ide ya, Be. boga ide. Naon? Mending maling tangkal kalapa. Tangkal kalapa naon ieu maneh? Maling daugan meureun. Eta maksudna. Ya mah bodoh sama. Heeh. Heeh, aing apal tempat kalapa nu mana? Di mana? Nu ngeunah? Aya nu Ki Ikin. Oke. Eh, nu Ki Ikin, nu Ki Iki. Di mana ya tak? Aya di ditu. Enak. Ayo atuh. Arek mah. Enak teu? Enak teu? Iya anjir, eta mah ngaran-ngaran amis we pokona mah. Saamis kumaha heula? Saamis we amis. Ayo tuh. Ayo tuh ah. Ayo Tah, Ki, dinilai. ya, Ki Iki mah Kumaha? dulur urang. Galak teu? Henteu. Sing mau bedog. Moal. Da Bisi teu bogaan dipaehan, bedog. aing. Paling mau Yuk, atuh. parang. Ayo lah. Ayo tuh, ayo. Mangke we. Carekan mah. Naon? Aduh, senang. Mana we keur carekan mah? Dong aki-aki iya. Di beh mana di tangkal kelapa Ki Ikin? Nope. Aing ge Maneh mah. Bader ih. Eh, mama nyarekan sia. Moal. Ah, Ayo balik. mama nyarekan. Ayo, cepat ieu keburu anu boga. Geuwat, geuwat gerak. Bruh. Dalengan sia anu Mang Udin. Batur sia nyarekan. Mana deui sendal urang? Kemana tuh ya wis kieu mah euy. Korea udah kesewa kira deui panas. Bulan ya burit lah. Korea Si Cayango pamajikan isuk dia banyak gagal ngonya. deui lah siga nu waktu deui. Alasan aku. Bruh. Aduh, papi gitu kieu teu. Bajakeun ku aing. Aduh, apa? Ah, congol. Wah, malah suruh kita ditebel. Oh, abi mau nyarekan ke mama. Iya. Koneng. Udah bukan koneng. Eh, siga buah wae. Bisa tuh mana naik nah. Gampang naik mah. Bener, bener. Bener bisa. Awas mulagrak urang mah mung eta Oh. ngurut. Wah, Bukan carekan duit mah. tapi na mere duit. Moal da geus aki-aki geus rada kolot. Atuh ayo. Wani urang. Wani, yuk balik. Tanggung jawab heuh. Sok tanggung jawab. Iya tapi ieu. Sok. Ada satu gua. Heuh, bae hayu lah. Anjir. Naon? Tuh tempo baru dah geura tempo. Sigana mah arek maling dawogan urang teh teh. Oh, gini sabaraha urang itu ha? Opatan tuh. Kalau dari si Sandi eta teh da. Anu pemawa teh beneran mah eta si Padil eta teh. Eta geus naik geuning eta. Ah, pon mah. Keur tembokan heuh, tembokan heeh kira mun geus naik cong rarawasan. Jong ka ditu. Tuman budak teh euy. Cuman. Ngala lima lah cangkeul. Aing hayang mau balik hiji jeung mama. Tuh bener tuh Mang euy. Diala tuh dawogan urang tuh. Ayolah cong ka ditu tuh. Naik tuh jeung Oh, ayo, ayo, ah. Geus menang hiji tuh. Oh, pacul aing rek mau parang yeuh. Oh, ayo. Ini keburu hari itu. Geuwat geura geuwat. Geuwat geura, Keburu anu bogana. Geuwat. Wah, aing Parang maneh. Sok, siap. aing maneh. Nope. Ari si Emang kunaon? Astagfirullahaladzim ya. Jungkir. Yo, Panas yo. ya. Kela. Ta. Bruh. Yo. Astagfirullah. Kela kela. Astagfirullahaladzim. Nying baru dah. Baru keburu hari ini hayu. Ta. Aing nu boga. Run. Nyala euy. Nope. Nope. Udah, sahabat golongan batu nyarekan. Ayo, ayo, itu Dah senal abi. Senal coklat. Sok sok aing. Ya urang mah geus senal abi leungit mang. Mau mang. Tuman ha budak teh. Maling dawogan wae aing. Heeh, bejak perlu dibejakeun ka kolotna ieu mah. Ayo. Ulah mang dan urang mah galak. Ke bapak abi nyarekan mang ih. Neng, Kumaha di? Ah, mang mah Tuman budak teh. Nya, mang abi salah mang. Saung. Siapa tuh kaditu tuduhan deui ku aing. Itu si Nangala mang cek si itu. Iya, kadieu tadi yuk yo. Yuk, heula. Omongan heula ya tuman. Yuk. Madi. Kuman. Enggak. Ari si maneh keur naon bieu ngaladawegan urang jeung naon ha? Itu uang, Mang. Bet lain bebeja sih ka urang mana? Urang ah da apa mah eta. Lain bebeja ketempo ieu tuh di ditu di saung. Oh, urang keur macul tadi. Lain bebeja, lain bet kalah maling. Dua cenah. Cek si iya. Wah, lah salah-salah sih ya. Emang iya ya. Tadi mana tanggung jawab. Sabi nu ngalah. Aduh, capek euy. Tuh barudak mah bareunang sia. Ulah bae lah hayu. Balik balik, balik, balik yuk. Ayo tuh. Ayo tuh. Jalan itu. Kanan, adi we. Oh. Ngaladawegan ulah kalah ka maok. Jeung bebeja itu duaan deui sabar maneh ngaranna si Tote jeung Padil. Tah heueuh jeung budak eta bebeja ka urang da urang kita di aya tuh bisa wali itu keur gagalang tah jeung mang eta. Heeh, Mang. Nah, tadi kan si iya ya, Mang, ngajakan. Lah urang kalau salah-salah da kabeh salah maok kapan ngaranna geuna. Oh, kebeja. Jadi emang mun bebeja da ku urang ge dibere ieu mun bebeja mah. Ari bieu kakara menang sabaraha eta daogan? Nembe hiji. Tuh, nya mun bebeja mah ku urang dibere meureun sakolbak mah daogan. Wah. Mana nyongan? Mana ari omongan malungguh siga nu nya cicing be. Ari tadi mah maok kana urang maneh. Heeh, mangga. Sok ayeuna arek kumaha maneh eta jeung si eta teh jeung duaan arek kumaha ayeuna? Maling deui. Maling di ba? Nya tuh Mang, abi minta maaf. Heueuh, sok ulah sakali-kali deui maneh maok. Geung kebejaan bejakeun ku aing ka bapak maneh. Ulah Mang, bapak urang masuk ngadek. Bapak abi juga Johnson. Ku urang ge maneh lamun bejaan nu duaan nya. Minta hampura mah dikade. Sina minta hampura tah ka Mang. Heeh, Mang, mohon. Nah, si udah yo maneh. Moal moal sakali-kali deui, paling ke sakali deui Mang isuknya. Heeh, sok hanjat ari isuk mah da geus bebeja maneh ka urang aja. Mang, maaf Mang. Minta hampura. Oh, ulah sakali-kali ya Mang ah. Mang hampura nya abi nya. Ngarepotkeun tadi ngajungkir. Cokot lah sudah dah gitu tuh. Yo, bawa abi carekan. Ulang. Terame euy. Ke situ Mang. Tapi di piwarang ke si ieu. Tuh anjing ngeri. Udahan. Nah, mana mau? Nya maok deui. Goblok. Ulah serius serius. Ah, ampun. Kenal abi. Mana emang? Ampun, Mang. Ampun. Ampun, Mang.